Selamat datang di Kusuma Larang TV dalam acara Tarucing Garing. Meong. Di episode ayeuna cik rada ieu lah. Rada lucu saya tik mah bedakeun. Oh, bisa. Pan garing dasar. Oh, nya garing. Sok atuh langsung we. Oh, ieu. Cep rapi. Ya orang ieu kan awalnya ku tebakan ku dongeng heula. Dongeng heula sok we. Jadi kan ieu aya randang wara di dasar teh. Heeh. Eta teh kawin geus lila teh kawin padahal mana keneh. Heeh. Kawin embung ka batur teh dikawin ge embung. Umuran saha sih? Ngora lah. Pokona ngora keneh we. Batur teh apan si awewe teh pernah ngomong. Heeh. Urang mah rek kawin lamun geus pangi jeung Gatot Kaca. Heeh. Gatot Kaca wayang. Wayang. Soalnya si awewe teh emang resep wayang. Terus cek batur teh. Anjir hese oge euy. Ngadaguan si kawin mah. Kudu ngalakuan eka Gatot Kaca. Gatot Kaca teh ceurina kumaha? Kan kitu we, perawakan gagal, baju gagal. Terus teh aya we tukang beca ieu mah anu ngide urang rek nutan Gatot Kaca. Oh ngarah-ngarah ieu meureun ngaranana eta. Peuting-peuting. Si eta teh geus dandan we jiga Gatot Kaca, kabeh mulai dari baju make sayap. Pas pisan peuting eta teh si Randa eta teh keur nyieun bubur. Bubur. Anak kene. Anak kene hirap rada panas lah nya. Da keur dikocek-kocek kene. Nah, soalnya di kampung kan si tukang beca teh ngingki-ngingki geureusin kapangih teh. Di mana teh? Da asup aja lah di luar. Oh. Ah, urang asupkeun euy. Curug kanu ieu kanunan. Oh, di mana bilik? Di mana bilik? Oh. Ah, urang asupkeun euy curug kana bilik. Curug naon? Curug lah, mana we adi curug pas diasupkeun si Randa ngajar oh nanya heula si Randa teh punten kalau kata berat saha Gatot Kaca aduh luas kata awen saha Gatot Kaca geram nah geus urang asupkeun si teh curug asupkeun kana bilih diasupkeun luas meren curug biur semprot atau sama ku eta ku bubur panas wah ayo biasa namun ngegerowok kan aduh nyeri namun biasa panas biasa soalnya masih menjiwai kan Gatot Kaca beda ngomong kumaha tobat nah lumayan itu cerita iya lah weh tebakan mah gampang eta gening basa eta mah anu munding teh kumaha munding tebakan heula mendingnya munding kada lah lama lama santai lah munding heula mendingnya munding heula tebakan lah wes oke munding heula kewe temu munding kewe lain iya ayat tebakan nih hiji heula si Iki ayeuna mah rada senyum-senyum kumaha namanya rada bersenang kunaon tukang baso nangkolan makok ah nunggeus kunaon tukang baso lalajo iya mah nunggeus iya mah ah aduh gitu eh kiraan poho acang aduh poho naon naon ngarang jawabannya naon poho deh ke sendok yang ngeseh ke si hobi deh cokin lagi tukang naon anu diudag suka kabur tukang maling tukang naon tukang mau tukang mau ya kan ya benar kubung kanan aja tuh sok ada lah sok satu non pang haramna babi di perkosa ayo lain ayo nuli haram naon kela naon taluk kelahnya aduh taluk caluk naon bagong anak bagong bapaan sato pengharam haramnya ya benar jadi anak haram bisa benar saya jadi nyambung anak haram ya. Anak haram non anu double bisa jadi kan anak haram tuh lawan misalkan nanti cinging bagong lu penghasilan jina biasanya disebut anak haram ya. Tapi lawan anu haramnya double anak haram non anak haram cinging bagong ayo iya apa tapi apa aduh taluk iya kan ngarana teh lamun jelema merpasa setan lahir mah
anak setan yang jelema haram ada apa? Oh, dilaknatku setan ongko ku bapana setan. Gitu kan. Toh. Lumayan. Di di Islam kan. Kenal malam. Sampai penghiluan. Lalu jadi kayaknya kieu aya cerita kieu. Aya nuker buku bohanya. Si lalaki nate ngalarang ieu mah. Naon teh? Kamu enggak usah pakai jilbab sana. Sana jan Islam. Wah, aya tah kudu dibakar atuh. Heeh, sebelah. Kamu kamu enggak usah pakai jilbab sana. Si kabogona teh tong ngabales. Mm-hmm. Ah, enggak apa-apa, aku mah pengen pakai jilbab aja senada ini mah. Kan saya aku muslim sana. Mm-hmm. Kulaki nate anger we. Enggak mm-hmm. boleh sana. Kamu mah jangan pakai jilbab pokoknya sana. Mm-hmm. Kalau kamu masih tetap mau pakai jilbab, besok Jumatan jangan bareng aku, kita beda masjid aja. Iya, iya. Kayaknya mah tetap pribadi. Iya, imah mabok di mana. Mun mabok tuh jadi boga cerita imah biar. Wow. Hanya dia bisa boga bebaturan orang kira conong. Kan sisi rel. Tabrak kereta. Sisi rel. Mana yang nages mabok tarik. Korenangan di rel. Gus jauh itu mah. Terus ditanya ku ngalawat teh. Ai mana ku naon? Korondangan di rel yang katabrak. Bapak aing. Naon bapak mana? Bapak aing minta menerken listrik, tar ajeuna meuni panjang-panjang teuing. Mabok-mabok. Mabok-mabok. Tambah di rel kircon panjang eta mah. Oh, karena tar aje urang. Karena tar aje padahal lain. Jadi sanu gelona teh. Nu nyarita. Jadi inget eta cerita nu gelo teh geuning. Naon munding-munding. Anu naik-naik tihang listrik aduh. Kumaha eta teh Bu Hadi? Heeh. Oh, aya tadi di rumah sakit jiwa teh aya juga tower lah gitu, tower. Juga tower penyimpanan air orang teh bisa naik ka luhur. Hmm. Tower mah di pasar atuh. Terus cung. Tower. Tower. Aduh, ah, jadi teruskeun mah teh mun mau. Ya punten. Aduh, punten. Jadi ayat tujuan nunggalo teh. Dipantau ku si dokterna teh. Heeh. Nu hiji pertama naik ka luhur. Geus di luhur cikikikan sorangan. Seuri. Turun deui. Nu kadua sarua kitu naik ka luhur geus di luhur. Seuri sorangan, turun deui. Nepi ka katilu nepi ka katujuh, sarua kabeh kitu. Geus si dokter teh panasaran aing mah euy. Kita di luhur aya naon? Kabeh bisa seuri kieu. Naon? Si dokter teh naik kita ka tower. Terus di tower ayat tulisan tah iya goblok tungtung tower teh. Oh gitu. Eta tah yang diceritakeun anu geuning mah. Sok tetar ucingan aya deui teh. Aya wae ieu. Naon aya teh? Hayi jelema meuli kasur keur naon? Keur sare. Iya, terima kasih bentar. Terbuka duit, aduh. Terbenar terbuka duit, kamu nggak bisa meli. Benar sih, benar. Cok a ya, tarucing ucing canai. Tarucing ucing, iya ucing, maskotnya ucing. Ucing ucing non cebuluan gitu. Iya lah, non karena apa? Kan iya kan ngobrolnya, cebuluan berbaturan kan ngobrol, kan kira kata. Terbahagia gitu kan heureuh ya. Capro. Tapi nu hiji ceurik. Duaan mah sareuri ngobrol teh. Padahal eueuh mau. Eta tebakan nyarita. Tapi aya tebakan teh. Oh, siap. Terus seurian dua ceuluan ya. Duaan mah seurian ngobrol rame. Tapi nu hiji mah ceurik. Kunaon tah kira-kira? Kadang teh apal. Naon? Hanya eta pasti mah jauh. Naon? Sukuna ka tincek. Benar sih, biasa. Sekarang dipakai zaman. Jokes OPJ itu masih. Sudah dekat injak benar. Sopan. Nek. Oh, bila wit tebakannya. Danau-naun. Danau-naun. Nu teu cocok yang budak leutik. Danau John. Jawab besok. Danau Toba. Rame tuh. Buat anak kok Toba-Toba. Wah, kita mah kurang nyarita we ye. Sok cerita deui. Jadi ye nan aya barudak oray. Barudak mara oray. Heeh. Kermarabok tah. Kermarabok.
Terus datang weh. Terus diceritakeun eta mah. Acan orang. Jadi datang weh anu geus pamajikan si orangnya datang ngulan mabuk, muka mabuk parah. Pas balik ka imah manehna ceurik teu warah wereh. Oh ceurik terus teh. Emang dia ditanya, bawa cara teh. Aing maneh kunaon bae ceurik? Pamajikan aing anjing. Apa orang? Nah kunaon pamajikan maneh? Pamajikan aing tempo anjing yang pae. Har, itu mah lain pemajikan mana? Itu mah selang tabung gas. Oh. Ya. Ya. Oh, disangkana pemajikan anan mah padahal selang tabung gas. Hmm. Ya, tabung gas naon anu jago sepak bola. Tabung gas. Bang bang tabung gas. Bapak. Eh, apa? Tapi tong dijawab ya. Pasti ya can apa? Lagu naon? Lagu luar anu terinspirasi di lagu nasional Indonesia. So apa? Oh. Apa sih mau dijawab? Mantap apa? Itu lagu luar naon judulna? Penjes penku. Lain sok we bae apa ge jawab? Jiwa raga kami. Can help falling in love. Terinspirasi dari kumaha nyanyikeun aduh kumaha deui teu apal. But I can feel jiwa raga kami. Ya lumayan lumayan. Lumayan. Sok atuh aya carita bodor biasana aya wae. Ucing can bijil ucing. Tadi disuruh ucing-ucing nonu tu India gitu, oh. Ucing-ucing kota he gitu. Ah, benar-benar. Sampah. Oh, itu sih kayak ibu jalan nunggus deh. Teh, sapi lamun naik truk di pengkolan suku naik seberiji. Eh, opat. Salah. Sok sabra? 12. Salah. Di. Yang bisa ngejawab? Taluk. Dua. Aduh, taluk. Salah. Salah nomor 2 Jepangan. Salah. Tilu. Nu hiji kihilan ngareh ting. Benar sih. Oh, ah iya iya. Ucing naon umum bingung kan? Ucing naon? Ucing-ucing fatahe. Lain. Ucing palak. Hah? Lain. Ucing pala berbi. Kalau nyampe lah jadi kira. Ucing naon. Jadi ya lo nanya karena apa? Lamu. Dia tuh nyamuk. Ayat. So gue temuru ke Chicago. Jadi kira. Kalau misalkan kan ucing naon membingungkan. Lamu tak lamu ucing lah pakai tanda tanya. Tunggu misalkan. Kalau jalan mana kerek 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 non kerek cager. Naon tuh karena apa? Jadi. Kalau beli itu orang ramai. Nah, apa sih? Nah, orang humor orang tua, humor orang tua. Grup WhatsApp apa mama makan dia jangan. Jadi buntu. Sok ya. Ya piring, piring naon anu bisa ningali bulan? Piring anu di matahari. Lah iya. Piring bolong. Itu kan naon piring bolong? Piring bolong kan bisa ningali kan bulan. Bolong tengah kan ningali. Wah, piring, ayat piring jadi piring naon ya. Feeling, feeling. Piring, naon ya? Piring ucing. Piring anu memberikan manfaat, naon sih piring. Pirang palen. Piring anu memberikan manfaat. Naon. Lain. Kan di dalam apa? Sampang pisan. Kalau menurut saya sekalian action matematik, sok ngomong wah kata-katanya sungguh mempiringkan ya. Membingungkan. Inspiring. Bahasa Inggris. Berarti model bahasa Inggris. Nah. Si Obi mengerti, berarti pintar. Capek lah. Kadang-kadang nggak pernah dong. So, atau Bi, naon nih Bi? Ya udah itu. Ayah, ayo cepet-cepet durasi lo. Oh iya, iya. Bi, jempe mana apa soalnya? Apa? Meli Guslo, Kerletik, Ulina di mana? Di mana? Di Tomang. Di Tomang ah. Soalnya laguna. Tapi cek batu di Tomang benar. Soalnya laguna kan. Kata mereka diriku selalu di Tomang.
Di timah. Oh di timah. Ayana diganti karena lagu. Lagu ibu kita Kartini. Tak ngaran asli Kartini teh saha? Sampah. Harum. Nah. Harum namanya. Tebakan-tebakan. Jaman sok. Naon? Tebak-tebak. Artis naon osok jajan? Kabeh artis. Lain. Lucuan ieu teh geus lain. Lain. Oh, aya. Jaja Miharja. Jajan Miharja. Ah, aya deui teh. Ki. Ucing-ucing acan ucing. Aduh ucing. Cerita ya teh. Jadi di hutan teh nya keur sato teh keur ngarumpul kabeh. Keur ngabang-ngabangakeun. Budakna. Cek marmot teh. Aing mah atuh sakali ngalahirkeun bisa 8, bisa 8. Terus teh. Cek. Cek naon bae. Cek babi, cek ucing, cek orai. Cek orai. Aing mah. Ya aing atuh. Heeh. Ngala sakali ngeunau bisa ka 10, 20. Asli di hutan mah tidak ada yang tidak mungkin. Terus cek marmotnya aing atuh sakali ngalahirkeun bisa ka 100-na. Nah, terus teh. Nah, aku mah mana sakadang mau meni murung gitu. Sakadang mau teh bari nangtung. Terus abi mah putra teh ngan ingat. Hiji ge maung. Udah kelopak diterkam makan yang naon. Bisa diguna. Nyuang tutup penya atau cekap. Oh, aya kene. Aya kene. Oh, nya munding acan hiji deui final ya munding. Cerita munding teh ubar cenah cek di orang kampung. Oh. Yang jadi baheula mah cenah. Mun aya anu kapek-prek leung curug. Bala makan minang kapek-prek curug teh non anu nyeun naon kapek-prek curug ceuk katangga. Kermaku, kermaku kap sok menang kapek lu. Tu ai kapek-prek curug mah sina. Asup keur we kana bool munding. Tah. Kabeneran moga aya munding. Moga munding eta teh. Ana di kamu. Tu kasih eci itu tuh moga munding mah. Pas eta teh. Buskeun pas dicabut. Heeh bener cager. Oh. Jelang sabrapa poe. Pek-pek deui kan mangsa nama eta teh waktu teh keur peuting. Oh. Har. Ya sok atuh kan cenah. Lan asup kana kana bujur munih. Atuh cantir ku ceu abis yeuh disangka naon cenah. Oh nya hayu atuh. Pas diasupkeun eta mah. Kan ieu mah sanes bujur munih peduli mah deui geus sanes curug. Atau cekapnya kembali lagi di Kusuma Larang TV. Jangan lupa subscribe. Oh iya, jadi ya. Oh iya, tanya. Jadi kan air di Jakarta di Metromini, Metromini. Cek. Ya. Yo, aman. Lanjut. Ya, aman. Kumaha. Jadi kan Metro Mini. Jakarta mah kan Metro Mini teh. Damri. Masih loba keneh copet alah. Hiji mangsa. Aya copet awewe. Rek, rek nyopet di Damri teh. Kabeneran anu keur diuke sare. Sare. Pas rek nyopet teh pus kana saku celana. Lalaki. Lalaki nunduk dicopetnya pada anu nyopetna awewe. Oh. Tah si lalaki itu geus sadar. Anjing, poing ngantepkeun sana ah. Keur kabeneran kamake celana jero jeung celana teh bolong. Sakuna teh bolong jeung teh make celana jero. Antepkeun pas ieu. Teh didengkeun kitu mah. Pas geus sok sia. Mending usapan atau digelokeun copet. Itu daek we teh ngusapan tiang beus di silabu. Ngusapan naon teh? Iya, belutnya. Naon? Aki-aki teh kumaha di ruang kot teh? Oh, aki-aki apa? Aki-aki anu teh jongklok kuranya. Kan keur di nu angkot ya aki-aki teh di hareupna aya ibu-ibu anu keur menyusui. Keur nyusui ibu muda. Bari sare teh apa? Si ibuna teh da tunduh meureun geus di pasar. Si aki sarua di sare teh. Maju-maju jalan butut urang. Butut ah. Jalan butut. Si
si orok lagrag maksudnya te nyusu si aki-aki ti jongklok karep lila pas si ibu-ibu hudang eta maruas ayo mane nanaunan aki pas si aki benta bari melong terap marah si goreng nanya mana aki-aki di latihin ya lah keselamatan ya tete ya. Guys dahan. Para langsung tulikeun heh ka bumi cenah ki. Ada naon atuh? Naon? Ditulikeun wae. Cok, aya deui teu. Aya deui teu. Aya deui cukup lah. Cukup. Tutupi. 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 Mungkin sekian cerita dari saya sama tebak-tebakan. Dilanjut lagi di episode selanjutnya dengan tebak-tebakan dan cerita yang lebih garing. Ya. Terima kasih, jangan lupa subscribe Kusuma Larang TV.